Alek. Di Itu si Otin. Di mana teh? Soalnya nanti itu di mana? Soalnya urang teh diajakan ku sepupu si Gembong si Ana Erwa. Kunaon geus? Oh, ayeuna mah urang heureuyan urang Oh, mah. Oh, urang bareng dong nya ayeuna mah ayo. Mana teu ngajak-ngajak urang-urang Baru tanya. Gitu. Bangun sumpung balik ke Siap, siap. Urang si Otin urang yang Otin nya. Si Alek. Itu terus datang. Atuh ayo. Oi, Pe. Urang neangan Edward. Salah ya. Geus kentu. Mana di balong? Kunaon? Balong. Oh, urang teh diajakan si Eng. Oh, Urang ayo, urang ayo, ayo, ayo. cuman. Urang ka balong teh heula, aing teh jago da jalan teh. Mana urang mah ku aing. Oh, bener. Ya pan mah di handap. Oh. Heeh. Embung we doang. Oh, bener. Ajak tim. Oh, siap. Urang teh urang heuh. Mana mah ulah kitu hayang teh teh. Urang udah mah kalau iya. Pemain mah aja urang gitu. Heuh, udah. Udah, udah, teh. Aya udah nya. Udah Heeh, bener bener. Menaruhnya gimana? Heeh, bener. Oh, nggak ajak-ajak da urang nemu hayang nanaon ieu dong. Tuh geuningan heueuh aya. Nya. Oh, itu. Tuh bener tuh gini area tuh. Tuh bener. Andas kentung tuh Pak Edward. Siap, bener, Leng. Siap. Langsung wae kan siapa di pelaparan itu. Harap, harap, harap. Dibuka harap. Tuh aja dateng. Jadi hayang motor ya. Iya. Hah? Motor langsung. Ini sebenarnya beres. Modal lah kabeh yuk. Entong bereskeun ieu urusan ieu. Hah? Bereskeun urusan ieu. Terus jika udah modal ya jadi modal. Bahkan yuk, teh aing. Ini buat kumaha kan bangun paling itu. Wah, iya gitu. Tapi bujur Sia teh yang modal. Si kata yang modal. Mana sih teh? Si kata yang Heeh, ayo. Atuh ayeuna rek dimbung tim. Dimbung, Dimbung aing. Sok sia belah dinya, aing mah belah dieu ka ngalung. Siap, siap. Gereng, gereng, gereng. Tangkalan, tangkalan aing. Ong. Sore deui kamarana. Aja segala Ganggu aja. Ya mah khusus ya mah. Itu mah pura hararees. Tanah hararuang dia kieu mah. Pokona oh, mah bener aing Anu harees mah tinggalkeun. Lain molor wae. Kalau paham mah kena hasilnya dibagi-bagi deh. Lah. Saeutik. Aing kieu mah bagi tilu paling ge. Ji nyamaneh ka kabere lah hiji mah. Heeh, ka kabere. Kalem yo. Molor wae itu mah malolor. Mantep. Heuh, kalau si loba ya pokona mah ya. Yo, kalem kan nyo aya we lah. Kalau yang penting ngaliwat kudu aya ieu kudu mah. Bae dong palet mah tong bere. Ah, tong mah. Molor wae udah kitu udah kepatan. Oh, geus menang aya 3,5 kilo mah tah. Nah, ke tanah jaring. Jaring. Ieu rada lawat deh ieu na pana euy. Pana. Kudu aku bala-bala tung. Heeh, ama eta masih eueuh main heula ya, make bala-bala. Pan ka naranyakeun cengekna bala-bala mah. Heeh, nama. Heeh, sok nanyakeun cengekna gitu maksudna mun bala-bala mah. Dikejoan meureun. Heeh, sekalian. Sangu eta dahar meureun. Tung, menang deh can. Anu tadi can meunang lah. Anjir. Ayo Kak, awas tung. Hah? Dan naon maledog apa lauk tung? Maledog teh mah. Maledog teh mah. Maledog, sahanya? Temu di tonggoh. Ah, udah eueuh jelema eueuh. Ade euy bising bising barudak kali nya. Heeh. Gitu. Ah, moal budak mah juri. Sarare. Ih, sarare budak. Lauk tung bieu lu tung. Ayo dah asup deui. Sugan indung lauk kadinya ngadat lain. Sing berapa sama gede gitu lauk tah. Tah. Ih, aing reuas euy. Kade ah. Eh, ada tuh. Wah, wah itu Pak. Udah, udah, wah. Goblok sih lu mah. Tongkat nyahoan ku aing tuh bebereja mesti kita. Aing ah nu nguseup ah. Oh, tah. Kau beli kabur si urangnya baru dekat kemana atuh kok tepi tim lauk rek urang beunang mana ditinggalkeun ku urang nya atuh teruskeun ku urang. Tuh, kata rongo. Aku mah aku. Aja. Goblok sia budak teh kalabur cak aing disampeurkeun ku aing teh. Tapi kemarin lauknya cuma beunang ku urang. Kojana teh dibawa aya ieu kojana. Kojana. Iya. Aing sebab. Iya. Teh kojana mah teh. Ah, tapi geuningan kosong. Can meunang. Can meunang. Wah, kojana ge kosong. Jangan bebenangan naik gitu mah nyaho kan bae. Lain milik urang, lain milik urang, bae geus lah. Arantepkeun. Ayo geus ulang susu aing namanya. Diajakan urang useup aja. Ayo ulang susu ya minum. Ayo ayo ayo. Marana teh lah budak teh. Tadi. Oh, ayo sok. Urang saya. Ka ieu ketemuan sadumayar ieu malok aing. Aneh. Kumaha ge? Kumarakat kabeh nu seruan. Aduh.